pacul naik belak naon. Pak. Oh, rek belak naon. Bayam. Bayam. Ya. Oh, tanahnya tanah saya. Pengairan. Oh, tanah pengairan di belakang bayam. Ya. Oh, oh. Itu boga sawah emang. Tuh. Tuh. Tapi rajin daek melak bayam. Ya. Nah, itu belakang saya itu. Itu no painta. Hari akang mah tebuka tanah pisan. Rek melak bayam di dieu sepanjang jalan. Di itu ka dieu. Ya lumayan lamun kanan kirina dirapihan. Di belakang bayam nu rapi, belakang kangkung, belakang bayam sisi-sisina lumayan. Seberapa meter itu ka dieu? Rupanya. Ayo meureun 100 meter. 100 meter. Loh, weh, lamun teu itu ka dieu mah. Ka dieu terus tapi ka ditu ujung. Oh. Tebuka tanah pisan. Hah, sama sekali. Gawe sapa poe naon? Dia kumaha? Paling ngarit pare. Oh, drep. Ya, ceblokan. Oh, ceblokan di saha? Nyeblok sabaraha hektar? Sakotak terus sakotak menang sabaraha. Paling menang separuh. Sakarung setengah. Yang bekal dahar. Kuat sabaraha bulan eta? Sabulan. Terus? Di tempat mana ngalapare deui? Di Sejen. Tinung ngilung, tinung ngalapare menang sa usum sa ton. Kuatan seberaha? Lima kintal. Yang dahar setahun mahinya? Ya, lamun teu dijual mah. Ah, lamun teu dijual, ya. Fokus. Ai duit sapo poe tinu naon? Kadang saya nungguin. Nguli pacul. Nguli pacul itu seberaha sapoe? Setengah hari itu 100. Setengah hari 100. Gede dia banyak. Mahal itu apa? Oh. Nguli pacul setengah poe 100. Suruh jeung di tempat saya. Tempat sejen makan masih kena 70-nya. Ya 70 ta, Cibodas. Cibodas 70. Kunaon di dia mah mahal? Bisa apa? Nu maculna eueuh. Oh, akang hukum nu daek macul di dieu mah. Hanya seueur sih. Pas bareng di mah kulit di pabrik lobana. Iya. Teu macul. Kunaon akang teu kulit di pabrik? Betah. Kunaon teu betah? Sarumpak. Sarumpak resep keneh kieu. Terus capek, isuk-isuk kudu hudang. Mangkat, ngadluk kieu wae sapa poe. Engke sore balik. Isukna kitu deui. Aye kieu mah heeh. Daek gawe. Jalan teu wae cicing, heh. Binina aya, bini ieuna. Aya. Aya. Boga majikan. Budak boga. Umur sabaraha? Umur 8 tahun. Kuli-kuli macul di mana wae? Ya, di dieu. Di sawah saya. Oh itu makem nu bogana. Ah itu teh sawah teh itu hungkul gul mah hungkul juku tungkul. Loba keneh juku daripada parena tuh teh. Oh oh. Teu karambet meureun, kurang bersih ngarametna. Duit. Eta mesin naon? Rontok. Oh, ngarontok pare. Itu pelakan saha itu? Buat kayut. Anu pakayut. Heeh. Pakayut. Pakayut Arya. Kita melak non iya kangkung kaharti kangkung kaharti bayam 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 namun sabab na bayamnya mahal kemarin juga seberaha sampai 70 gabungnya saku maha 20 kepel 20 kepel teh 70 ribu ay kangkung ngajualnya kemana pasar induk. Oh, deketnya ke pasar induknya deketnya ngajualnya. Kontan dibayarna. Kontan. Kontan dibayarna. Ieu teh sa kampung sak ieu. Kampung. Sabaraha imah? Ya. Di mana-mana, Kang? Kontan tahu-tahu. Nu mana? Nu alus itu. Oh, mana? Nu mana? Itu kali di tempat. Mana? Kali Tonggo. Nyanggo ya ki pamajikan. Nyantos, weh. Jeung naon weh ki nyangguna? Ah, nggak tahu ya.
Oh, goreng teri, ya, lumayan goreng teri di ayah yang bisa dahar betul mah gering. Ya terus kieu ayeuna belah dieuna kurang teri pacul. Bala mah. Nyamun arek meh alus sakalian kencak atuhu. Kudu disemprot teh lah. Untung disemprot, ngaruksak disemprot mah kena babari ruru lamun disemprotan. Ya karek sakieu. Itu kudu tuh, Pak. Sapoe ieu teh gawe sakieu teh? Tadinya jam? Jam 2. Isu-isu kuli naon? Ngarit. Drap. Geus meunang parena. Nya kita di poe. Meunang sakumaha mana? Taru. Oh, iya, meunang taru. Ai drap terus cok kulina dipulikeun make rontog. Atuh meureun teh kaharti beak duitna teh. Pan lumayan nu gaduh sawah. Hah? Lumayan nu gaduh sawah. Nu gaduh sawah? Oh, di tempat saya mah nu ngarontogkeun lumayan anu ngarontogna. Anu kuli drapna. Oh, henteu dibilang teh. Oh, lumayan boga sawah. Oh, dipangrontogkeun. Tapi sistem nakerna hiji genep. Oh, hiji genep. Genep hiji 5 hiji. Binihna mana binih ieuna? Aye binih. Geus boga. Binihna oh, binihna ti mana? Atuh ti kios. Aya alus. Alus. Merek naon? Mana coba nempok? Oh, kira bumi tuh kan? Oh, yang tuh kudu make iya kan hari merak bayi emanya tuh kudu make awi seseg. Oh, ah, naon tak? Mutiara bumi. Oh, mutiara bumi. Oh, iya merek nate. Iya tuh tidio macul tadi tadi teh. Ti sore. Balik drapnya macul ke dia. Tapi akang asup rajin ya. Ente digawe formal ge. Jadi hirup teh asal aya kadaek. Lamun aya kadaek rezeki moal pernah kurang. Alhamdulillah. Aya kadaek mah. Jadi melak ieu naon? Bayam. Melak bayam, kuli macul, kuli drap. Ente kuli ngarot traktor ente. Kunaon? Terus iya macu kali itu lumayan ya. Ayo bayam sekali ngalah. Sekali. Beda jeng kangkung. Kangkung seru sekali. Ayo kangkung masih rungan deui. Antuk karena ini mah dicabut, Pak. Karena ibah lemah kangkung teh rungan deui. Ya, ibah lemah dipotong. Diarit. Dipotong, diarit. Iya, diarit. Ayo mah dicabut. Ayo mah dicabut. Seru aja yang bayam. Terus jeng sekali panen. Sekali panen teh, lamun tidi itu sakieu. Sabarang gubug. Tapi tadi itu teh. Nah, sabarang naon ngaran tadi teh? Gabug naon? Gabung. Nah, gabung. Jadi sakieu teh di dia gabung. Sama 10 gabung. Lamun dijual kali 70.000. Mahal. Heeh, keur murah 50. Jadi 500.000. Lamun keur murah paling 30. 300.000 sakitu teh. Tapi kadinya teh sabarah bulan? Sabulan kan teu nyampe. Sabulan teu nyampe geus jadi. Menang 100.000. Jadi kadinya 300.000. Jadi tapi kaditu mun panen menang 1 juta mah nya. Ya menang 1 juta. 1 juta menang. Dinu sabulan. Teu mau modalna ukur? Modal jujur paling PS 2 bungkus. 2 bungkus sabaraha? 110. 110.000. Pupuk? Pupuknya 20 kilo kali? Kali 26. 26.000. 26. 260. 400. Ya biak modalna melak bayam lamun menang duit 1 juta teh enggak modalna 400.000. 400.000 teh tidi tuh tapi ka ditu. Hebat tapi kudaekan mah nya. Ya lumayan. Oh. Lumayan lah daripada cicing. Iya sabar imah di imah ya. Ayah 10. Ayah 10 imah. Ya? 10 imah. Ayah 10. Saeutik ngaranna lemur naon ieu? Bodem. Oh, bodem teh ieu. Iya. Bodem. Desana? Desa Karangmukti.
jembatan Bodem teh iya. Ya, ya. Jembatan Bodem teh ku lantaran aya ngalembur Bodem. Nah disebut Bodem ku naon? Duka. Siapa? Abis sana seorang dia sih, Pak. Aslinya orang mana, Kang? Asli orang Manganti. Manganti teh mana? Di Cabangon, Pasarean. Oh, Subang. Iya. Anu urang dia istri. Ya. Sakolana ti Subang. Subang SD SMP. SD. Buka istri urang dia. Mas betah jadi urang dia. Alhamdulillah. Seueur pakulian di dieu mah, Pak. Oh, seueur pakulian. Benten jeung di Subang. Di Subang hese pakulian. Oh, hese di Subang. Hese enak kunaon? Ya di Subang mah ke kos di dieu sih. Dia mah kan seueur nu ngebon, Pak. Mm-hmm. Di Subang kan nyawa hungkul. Beres nyawa nganggur. Di dia mah? Dia mah kan ngebon jalan. Ngebon, terus kuli macul mahal. Kuli macul bisa. Drep dipangmayarkeun ku nu boga sawahna. Ya. Ngagilingna. Jadi betah di dia weh. Okay. Hirup aman. Aman. Eueuh kejahatan-kejahatan. Wah, henteu ieu. Di dia mah eueuh. Nu gelut eueuh. Ya, eueuh ieu mah. Heeh. Nu maling domba. Nu maling domba eueuh. Teu aya. Akang buka domba teu? Gaduh. Seberhiji. Dua. Domba sorangan. Iya. Menang meli di mana? Kemasian bapak. Bapak ti Subang. Sanes ti. Mitoha. Iya. Bager buka mitoha teh mere budak naongkoh mere domba naongkoh. Daripada nganggur sih. Terus anakan? Entos. Seberhiji. Hiji. Oh, dua teh asalnya hiji. Ayeuna geus anakan jadi dua. Rajin. Rajinnya. Ngaran teh sa? Sari. Sari. Jadi sapopoe teh ngingu domba. Ya kan? Derep. Kuli macul. Terus naon we tanah ge tanah. Asalnya tanah kosong di pelakan, ieu teh bener ieu teh. Pokona setiap tanah lamun nu kosong pacule pelakan. Sabab tanah teh kudu aya fungsi produksina. Ulah diantepkeun kosong. Tanah-tanah PTG daripada karosong henteu di pelakan ngagamblung puluhan tahun ukur di pelangan, menang di pelakan mah teu menang mah dijual. Itu disebutna digarap, urang ya. Jadi penggarap. Itu. Jadi jelema model Akang teh alus sabab negara teh jadi boga produksi. Teu pira panjangna teritu kaditu ukur 200 meter. Tapi ngahasilkeun bayem. Bayem dijual ka pasar. Jadi pasar dieusian ku barang meunang rakyat sorangan, teu kudu impor. Jadi Akang teh hebat. Mun model jelema model Akang loba produksi di pasar pinuh. Engke pasar induk Cikopo dieusian ku produk masyarakat di dieu. Tapi kan jarang nu siga Akang teh. Betul mah gengsi. Embung bepelakan teh. Dahar beki. Bener teh? Ya bener. Poe ieu mah beas geus aman. Ancan. Nyaban geus boga tadi. Can garing. Nya can garing. Emang di ieu mah eueuh beas? Eueuh. Kunaon eueuh beas? Ya teu gaduh. Apan bareng geus drep? Ya drep ke karakter teh gaduh sakarung. Oh. Jadi can boga beas. Can. Ti iraha can boga beas. Nyai seger eta mah aya, Pak. Seger nyangu mah sa letter. Sa letter. Biasana meuli. Meuli wae. Sabaraha sa letter ayeuna? 12.000. Sa letter 12.000. Sa kilo 15. Lupa teh sa kilo. 15.000 sa kilo 15.000. Ngan isukana berarti moal meuli. Sabab geus meunang kuli drep. Bisa panen. Ini nih, makanya Indonesia ini, di desa ini orang-orang seperti ini. Walaupun sekolahnya tamatan SD, tapi punya produksi. Minimal Akang ini adalah punya produksi tanaman sayur, namanya bayam. Produk punya produksi tanaman pangan, namanya padi. Nah, bangsa Indonesia ini hari ini kekurangan orang-orang yang punya produksi. Karena di Indonesia banyak orang ngakunya pengusaha tapi tidak produksi karena kerjanya nyaloin ekspor, nyaloin impor, nyaloin proyek itu.
mereka ini dapat duitnya gampang tapi tidak berkeringat dan tidak punya produksi, sehingga bukan kategorinya, bukan pengusaha. Itu namanya calo. Bedanya mereka pakai jas dan pakai jasi. Ciri pengusaha bukan pakai jas dan pakai jasi, karena yang pakai jas dan pakai jasi itu di Eropa suhunya dingin, makanya di jas dan di dasi. Petani di Eropa pagi-paginya nyangkul menggunakan traktor, kemudian mengenakan mesin pembajak, siangnya dia pergi makan siang pakai jas dan dasi. Tukang sapu pakai jas dan dasi. Gitu, Kang. Iya. Jadi domba geus boga, beas boga. Terus hayam boga teu? Teu hayam. Kunaon teu boga hayam? Sokoluk. Dahar poe ieu jeung naon dahar? Teri. Jeung teri. Ya. Kuring dibere duit akan. Sok rek dimanfaatkeun jeung naon supaya jadi produksi? Disur. Heh, saya rek nanya, eta duit loba. Kan ari pake meuli deungeun sangu mah 100.000 ge cukup. Eta sesana jeung naon? Sabarasi. Hah? Aya 1.700.000 mah. Jeung naon teh supaya jadi produksi? Bibit kan saya. Okay. Anu hirup. Hirup. Doma bikang na tambahan hiji deui. Ya kan? Doma bikang na tambahan hiji deui. Meuli nu hiji 1,5 juta doma bikang na. Terus dipacakeun ka jalu supaya reuneu. Meh doma akang pertumbuhanna mungkin loba. Nya. Itu lah. Jangan dahar mah aya cukup. Nya. Nya. Halus ya. Terus semangat bertani nya, nambahan produksi na, domana nambahan, areal garapanna nambahan, areal kebon sayurna nambahan nya, makin loba produksi makin kurang hirup makmur. Sabab kurang sudah malain loba duit, buncir leuit, reaketan reaketon, buncir leuit loba duit, bro dijuru bro dipantong ngalaya di tengah imah dahareun. Jadi urang sudah malain ngudag-ngudag ngumpulkeun duit, gudag-gudag melak dahareun supaya di imah teh ngalayah dahareun. Lamun ngalayah dahareun duit pasti boga. Sanajan Indonesia duitna loba tapi geus eueuh dahareun, harga duit bakal murah. Gitu engke. Kan engke harga beas bisa 500.000 saliter. Duit loba tapi nu melak beasna eueuh, nu melak pareena. Bener teu? Iya. Nya, sing cager nya. Terus. Iya, turun.